Oke, assalamualaikum, selamat malam baraya. Masih bersama Ki Bagaskara. Mau kemana, Bah, ya teh, Bah? Mau penarikan barang. Ya. Mau assalamualaikum warahmatullahi. Siap. Ya. Sampurasun. Wilujeng wengi. Pemirsa. Di sini ada penarikan barang. Narik barang naon, Bah? Barang mahkota. Mahkota penyu teh. Penyu. Sampurasun. Wilujeng wengi malam Jumat Kliwon baraya. Woi. Pemirsa. Saurna cenah nyandak bintang tamu teh. Bener, mau bintang tamu. Saha teh, Abah? Ujang Toke. Mana Ujang Toke? Tapi can aya ka dieu, can aya datang. Geroan, Bah, coba. Ujang Toke, ka dieu. Abah awis tepang, Bah. Oh iya, Ujang Toke, Ujang Toke teh. Mun tah ieu anu rek nambah tepang deui ieu. Kaleresan pisan, Bah, ieu teh. Alhamdulillah, aduh geus aus tepang deui ieu teh salami sabaraha tahun ya. Geus aya satahun setengah jeung Ujang Toke. Kaleresan caket ieu ti lokasi abi, Bah. Aduh, alhamdulillah nya Ujang Toke rek nambah ka dieu aduh. Dieu teh aduh rada lami teh abi piwarang heula ieu kaserang heula da di dieu caket Mun. ka palih kidul. Aduh, Pupun sae, rame sae, teh, sae. aduh. Kumaha, Abah? Abi teh kaleresan pisan ieu teh, Bah. Mun kumaha tah kayak naon tah? Ujang Toke. Ah, biasa we abi mah kaleresan pisan teh. Nya ai Abah mah ningan terus kasebat dengan tiasaan. Mun mun. Mana we teh Abah tiasa we gaduh barang atawa Udah, jeung karewat. Mumpung wengi gitu. Eh, Wah, siap. Ngagak ceuli. Siap. Nah, kitulah ayo. Kumaha ai perkawis ieu na abi cacanakana aduh. Aduh, teu aya teu cacanakan. Teu aya. Oh, nya. Ieu ge rokok oge da. Biasa we, Bah. Oh, Rokok ieu teh daun talus teh nya panggilkeun. Wios bae, wios wios. Teu nanaon. Di kameramen sabaraha orang, Bah? Kakoek kieu ngagelebeg. Saurang. Aya limaan Oh, mah. nah. Limaan. Ngacang aya dua kitu nya, Bah. Nya muhun muhun. Nu sayana kamerana eta angka infrared teh. Ah, make. Oh, Dibuka heula nya kamerana ieu, Bah. Wah, mantap pokoknya. Kangge Di ajian kamera heula teh. Red mah tuh kayak aduh rada aya sesuatu nu tertinggal. Ah, Weh. pokokna mah mantapkeun pokokna. Ujang Toke ayeuna mah posisi ayeuna malam Jumat jam 12 wengi. Pokona Hening ge banyak. Penarikan siap. Meluncur ayeuna. Kumaha Kumaha di sini Ujang Toke mencekam di sini tempat. Wah, mencengkram, Bah. Mencekam. Di payun basa itu di paling kaler sakedik nya anu serpihan pria naon Piramida, piramida teh. Tah, eta. Ayeuna jadi nyandak kelanjutanna panginten nya, Bah. Tah eta leres pisan. Ah, Ayeuna bekasikeun. perkawis di payun wae ningan nyandak ieu ningan seueur ningan ti payun kekengengan, Bah. Hah, alhamdulillah tah Ujang Toke ayeuna mah. Atuh mangga, Bah, lajengkeun, Bah. Ini lokasinya, guys. Mencekam. Cobaan, Bah, sok atuh, Bah. Siap. Ayo. Kade Ujang Toke di dieu. Cicing, anjeun cicing. Maneh di dieu di cicing. Dieu. Ayeuna wae dimulai penarikan barang. Ya perkawis eta mah abi nyandakeun ka Abah biasana oge. Kumaha ieu, Bah? Dimulai. Mulai coba, Bah. Coba mulai. Del gundal gandel gundal gandel gundal gandel gundal gandel gundal gandel. Ah, hujud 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 hujud. Wah, kadieu kalikeun. Awas. Tuh, kadieu wah penarikanna sangat mencekam bahaya tuh. Wah, bener. Wah, bener. Wah. Til kunta kantil kunta kantil apa gak ada apa. Wah, bener Pak. Bahaya ngalikeun. Ujang Toke. Benarnya Ujang Toke penarikan ini sangat mencekam bener. Ujang Toke. Aduh, Bah, Bener. Perkiraan kekengengan naon tah mustika Mustika atawa ieu naon ieu teh? Mahkota. Mahkota. Mahkota penyu teh ya. Penyu teh ya. Ujang Toke kum penarikan. Baraya Sok baraya. Mahkota Pangeran Penyu Pangeran baraya. Penyu. Til kuntal kantil kuntal kantil Abah Gadapa. Brrr, tuh ngalikeun aja. Benar kade Ujang Toke. Tah ieu penarikan mahkota mahkota ajaib. Pangeran Oh, Penyu. ieu mah sapertos anu ti payun. Ti payun teh ya laras Loba Ujang nu kieu Toke. nya. Beda warna bener Ujang Toke. Kumaha teh? Wah. Kedah di ieu jam tanah Jam heula. Pet kupat kapet kupat kapet pek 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 susu lepet. Bah. Nah, ayeuna dipakekeun jang Ujang Toke di dieu. Yuk. Yuk. Pakekeun, pakekeun aja oke. Pakekeun. Nah. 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 Halus pokona Ujang Toke. Kumaha? Sae? Sae bah. Teu panas hawana teu panas. Aduh, Teu panas? lumayan rada haneut ieu Tah. ngambun-embunan bah. Ya. Ya baraya, Tah, baraya. kita lanjut lagi para part 2 nya, episode kedua nanya. Mantap pokona Ujang Toke kumaha geunah? Tapi kelanjutanna bah abi teh hayang dibuka isinana. Tah, eta siap. Geus. Ujang Toke. Sampurasun kitu. Cipusat.